Saur pun uat teh bari ngahareos ka apa ajengan bari nangis sing syukur sing bagja sing syukur ka pangeran ajengan kanaon uat ninggalkeun rupae mang oha sorot anak teh da sanyebatna anak anak teh baheula ku ajengan rene kungsi di bawah cek ajengan rene Ki Haji bantuan ngadoa engke di akhir rek aya Ki Haji manfaat elmuna sorot urang kudu milu adil diintip ku anak teh ti baheula saha kiai urang cicing di dieu geuning muji-muji ka Allah muji-muji ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muji-muji ka para nabi ka para rasul alaihi wassalatu wassalam muji-muji ka para malaikat alaihi wassalatu wassalam muji-muji ka para wali ka para ulama ka para syuhada ka para salihin kana kasayang mukminin mukminat eta amal saleh nyarioskeun kasayang-kasayangana anu senek nusanes mukminin mukminat muslimin muslimat rek anu jumeneng kene rek anu parantos ngantunkeun komo anu araragu kakasih-kakasih Allah sapertos ngaos barjanji ini teh nyarioskeun manakib rajana manakib manakibna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta amal soleh dumuping keunana eta amal soleh salah sawiosna kasayan anu dihaolan ieu nyaeta Bapak Haji Yakub ajeunanana nu kasaksi ku pribados karasa ku pribados bumi ajeunanana mah ya pangimpungan sadayana pala putra apa tuh dinu gede nepi ka buya ya nu panggungsuna jadi teh ya pangimpungan Gustara tatanya deui tara menta deui mun hayang dahar di dieu. Ojo ya almarhum. Biasa ka dapur biasa kitu siga di dapur sorangan. Ieu kasayang anu luar biasa. Ajeunanana jalmi balaba, jalmi banggir. Kasabna kasab anu halal pribados nyakseni ayeuna mangga banar ya banar suuk banar kacang geus banar malah pribados keur leutik sok lalajo ya ari nuju eta teh naon nuju ngurunkeun barang ya kan bagi-bagi barang. Oh. Insyaallah. Sur pisan. Anu ditulungan ku ajeunanana. Ajeunanana oge rajin ngaduaan. Anu nyuhunkeun doa ka ajeunanana. Nu caket nu tepi. Seueur anu teu damang ku Allah didamangkeun ku wasilah doa anjeunanana. Kasaksian ku pribados.
seueur nu bararingung ku ajeunanana dipasihan solusi dina sehatan diarahkeun dugi ka hilang bingungna kasaksian ku pribados ya pribados diri nyakseni kana kasayang ajeunanana ajeunanana ahli ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maulid rajaban manakibah salawatan oge muka ajeunanana di luar salam ajeunanana teucul ngaos ka apa teucul ngaos masyaallah dugi ka pupus pribados nu jadi saksina ajeunanana ahli salat berjamaah pribados anu jadi saksina sebab sarang-sarang apa ngiri mantenanana ahli hataman baulama kantos hataman teh unggal wengi ya terus hataman teh bada subuh unggal subuh ya ahli salat isyrok ahli salat duha ahli salat tahajud istiqomah istiqomah pribados anu ngiring nyakseni pribados ahli anjeunanana ahli wiridan ahli zikir ngalap tarekat qadiriyah naksabandiyah ka apa ahli zikir dugi ka kacana kuamat masya Allah ieu kasayan-kasayan anu kasakseni ku pribados ajeunanana mah kaya ijazah seueur ti apa ijazah seueur di mana tutulung kanu butuh tatalang kanu susah nuhunkeun doa ka ajeunanana lajeng ajeunanana tos mentok ngalapor ka apa lapor apa bete kita ya jangan mikir selalu nyuhunkeun arahan tim jadi guru ya sapalihna kasayang kasayang ayeuna anu kasaksini ku pribados sehingga pala putra apa, pala putra apa ka bumi anjeunana nama ledek ledek mali tanah anu dianggok ya, ku apa yeteh yeteh dikaruhun anjeunana yeteh uwa anjeunanana mama faqih wa anjeunanana baheula ieu teh masih keneh tangkal mangu saur pun bapa saur apa apa sate acan ka dieu apa oge masih keneh alit keneh kinten tahun 17-an 1817 mama Rene ngalangkung ke dia ini kebon mau kagungan mama fakirnya tahu anak-anak surah mama Rene tengajak ke Mah Mansur leret ya Ciserang
rahmatullah alaihim jami'an. Ngoliwud heula kalebet kana ieu kakebon mangu. Kyai sora amarene teh bari mayun ka kiblat. Ka dieu bantuan ngadoa. Engke di akhir rek aya kyai dieu. Manfaatkan urang kudu milu anil sora amarene teh urang kudu milu anil urang ngadoa di dieu lami amarene ngadoa bari ngade di aminan tumah mansur sakali eta nu kadua kali ngajak pun wa rakana apa nu dibojong mama ajengan sanyiti putra mama eyang bojong anu pangcikang sami uliwet cenah ka dieu itu saur mama rene Ki Haji bantuan ngadoa engke di akhir rek aya kiai di manfaat urang kudu milu anil kudu ngadoakeun sorang teh kitu adua padahal apana oge masih kene bolong satepak yuswa karena sababaraha tahun yuswana dugika begitu ieu kagaleuh ku apa ajeng apa ngadamel bumi ya sumpih pun wa mama Haji Sayuti di pojok ajeng dicanak apa deh kapipir bumi paduduaan di pipir dinu sempit dinu balak bari cingogo saur pun wa teh bari ngaharewos ka apa ajengan bari nangis sing syukur sing bagja sing syukur ka pangeran ajengan kanaon wa nguningakeun rupa teh mang oha saurna teh anak teh da sanyebatna anak teh baheula ku ajengan rene kungsi di bawah teh ceuk ajengan rene Ki Haji bantuan ngadoa engke di akhir rek aya Ki Haji manfaat elmuna saurna urang kudu milu adil diintip ku anak teh ti baheula saha kiai urang cicing di dieu geuning mang oha anu di dieu teh sampun wae nah ieu tanah tanah kene ngadoaan amarene anu dipilih yeah. Ku amarene beh tanah kanggo perjuangan agama harita nyaeta tanahna mama fakih ya mama fakih teh rakana mama rakana mama disarif ya disarif teh nyaeta ramana ieu anu dihaula gitu wali mama rene teh singin wali mah cadu make fasilitas anu subhat dina ibadah cadu make fasilitas nu subhat dina naon bae komo anu harat numawi harita nu dipilih ku amarene tanah anu murni anu halal ya kanggo bahan perjuangan agama di kemudian hari ya tanah anu kagungan mama fakih di dia nu alhamdulillah tuh bumi tilas
apa ku umi nanti pasihkan ke Buya seperti itu kanggo fasilitas anak incu umum bagi hawal paling dituna paling genah kamu yakin atas perintah di Mbah Mansur barulah Buya nage ke bolon satu pang kira-kira umur 7 tahunan Buya dicana ku apa kan itu ka Mbah Mansur hisor Mbah Mansur teh ajengan ka apa dia buru-buru imah nu di Jelegong bikin cerita eta ka budak cenah teh sabab eta mah moal aya di lembur sareng Mbah Mansur teh moal di lembur aja wah kalanggang ka ditu gede waduh buru-buru bikin tadinya mau widi aku kenti budaknya nih jelas apa teh eta teh warga apa nanti amanati Mbah Mansur itu alhamdulillah artosna tanah anu kelintang saya nak alhamdulillah tuh katampi ku Buya alhamdulillah oke Buya nyebarkan agama di ditu di dia hatta di Sumedang tetap di mana mimitina di dia nyata dina tanah di pasantren anu kengeng ngaduan amareneh eta tanahna mama fakir numawi pribados ya Buya sorangan wakca kasaraya kahutangan budi ku almarhumah tak tu pala putra apa pasti kepihak lagi bakal katu kahutangan budi ya, bagi ledek sare biasa aja dia mah di almarhum mati muda kene ya monok teh tibuna kene di almarhum masyaallah mari tambahan ya nyarioskeun kasayan ibuna mi Ibu Nami Haji Apun nah, Neta Ne Sahak Ne Amah nah, Pribados ke budak Nyaah naka pribados Nyaah naka Buya hari anjan nanti sok dagang comro Kuriling tersepuh teh Kuriling dagang comro teh Ungal ngalangkung ke bumi ngagehkeun kamu aden nah, sok terus diagehkeun ke aden teh unggal poe dagang ketan dagang surabi gitu sare surabi naon teh anu baruna teh naonnya teh jemlong jalabria baheulah ya jalabria Masya Allah ya, so kusiwa masihan artos 5 perak 5 perak hari itu mah da beda jin 5 perak ayun ayah kini harga 5 perak hari itu Masya Allah lebih dina ayah 10 perak gitu kan lebih dina ayah salawe perak anu alam ya. Anu tangtu mual leungit sabab teu meunang deui dileungitkeun kahadean batu tina ati urang kudu tuluy diinget-inget kahadean batu najan sakeprul apuk
mun kagorengan batur kudu dileungitkeun tina hati najan sakumaha gedena ulah diingat-ingat kagorengan batur ya komo kagorengan anu tos maot sangat dilarang keras ku agama nginget-nginget komo nyaritakeun kagorengan anu geus maot malah salah sawios amal soleh nu diparentahkeun ku junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udkuru mahasina mautakum rajin kabeh kudu daek nyaritakeun kahadean-kahadean anu geus marawat kudu daek nyaritakeun kahadean-kahadean anu geus mautakum teh sanes para nabi wungkul mautakum teh sanes para wali para ulama para syuhada wungkul najan dengan muslim nu awam sekalipun najan anu keur hirupna pinuh ku dosa da anger kahadeanana mah aya gitu kan kudu dicaritakeun kahadeanana kagorengana mah najan salah potulu tong diomongkeun malah leungitkeun tina hati. Tuh. Pamono kasaksi ku pribados almarhum Bapak Haji Yakub mah da dina panon pribados eueuh kasalahan. Ya. Dina ceuli pribados eueuh kasalahan. Nu karasa ku pribados eueuh kasalahan. Walau alam nu sajen mah teu urusan. Tapi pribados nu ngarasakeun ya nu aya adalah kasayan-kasayan ajeunanana kasayan-kasayan ajeunanana tah ieu keluarga almarhum nyuhunkeun ka pribados ya nyuhunkeun ka hayang dihadiran kaula almarhum ku pribados disangupan sebab lain ukur ngaladangan pangonangna muslim yang ukur semata tapi pribados aya kewajiban ya kewajiban kajami anu geus berbuat kahadean ka pribados ya geus berbuat kahadean ka kulawarga apa keluarga umi. Oke, tatangga, ya, karabat, anu kalingetan, cakatna. Jadi gulai di dieu ya, gulai di dieu mah. Tajin pala putrana, dasa asa. Alhamdulillah, atas keburukan, ya, dasa pala putra. Almarhumah kuya di budak yang mengabus kados kan malah kados kasih satu kuku kuya itu perlu ada galak gitu ya ngaji di masjidnya alhamdulillah sing manfaat sing manfaat moga-moga ya atuh buya sing menang ampura pangeran ya sudah galak masalah ya dan bakatinya berkepinya. Oh, alhamdulillah. Nah, Buya Datoh, ieu pala putra almarhum bisa nyeung kahadean kanu jadi korot. Eh, diantarana kahadean kanu jadi kolot anu geus teu aya teh, ya. Naon diantara anaknya eta rajin ngadoakeun kanu jadi kolot. Rek aya kene, rek geus teu aya. Rajin mangmentakeun hamra. Tuh, rajin tuh istighfar keur nu jadi kolot. Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Eta teh kudu minat. Terutama sabada sholat. Oh.
Di mana rajin mengmintakeun hampura jeung rajin ngadoakeun kanu jadi kolot, maka dicatet eta anak-anak anu hade ka indung bapa, anu bakal jadi pangeusi sawarga. Moga-moga keluarga almarhum sing jadi ahli surga. Amin. Sing kacatet jalma-jalma anu hade ka indung bapa. Amin. Ya. Naon di antarana kahadean kainung bapak tadi, ya, di antaranya nyata mineng. Ngahadiahkeun ganjaran amal soleh. Ini kan terus pupus ya, ya. Aikan uji meneng keneh mah, ya. Kantor seluruh bisa diantara nangar sikoan, ya, ngabahagia kenu jadi inu, ngabahagia kenu jadi bapa, tu, najamin tu resikona, ngamulia kenu jadi ibu rama, taat kenu jadi ibu rama, nguping nasihat ibu rama, tu, ya kehadiran anak kenu jadi inu bapa. Tuh, gimana parantos pupus? Naon deui kasayaan kana jadi inung bapa, mang mayarkeun sametan-sametanana. Termasuk sametan-sametan dina ibadah. Tuh, bisi indung, bisi bapa, kantos teu saung pangkonoankeun. Bisi kantos teu salat. Ieu mah hanya paningali urang we wungkul nu jadi anak tong goreng sanga. Ya. Nah, sok pangodoankeun salatna ku urang. Oh, komo lamun ditambahan ku fidyah. Ya, dina sapoe saum samud. Samud teh ditepon saparat mati. Lamun sholat mah dina sawaktu semut teh jadi lima waktu teh lima mud genep pon saparapa kali lima dina sapoe saputing mun salah. Tuh mang bayarankeun zakat umpamana di mana ibu rama kantos teu zakat. Tuh teras mang munggah hajikeun ya. Di mana ibu lama ya, kantos wajib munggah haji, malah najan ibu lama teu kantos kena wajib munggah haji, termasuk kasayan ka ibu lama teh nyaeta manghajikeun mangumrohkeun ibu lama. Tuh naon deh di antawisna nyata ngajarahan kuburanana. Naon deh kasayan ka ibu ramate nyata ngadamal kasayan kasakur ke jalmi anu mana ya jalmi deh kan ayah karabat ayah ikatan sosobatan kan atawa kaburuan kamuridan jeung ibu rama urang. Ibu rama urang teh boga sobat cenah si anung ta urang teh hade ka inung bapa urang teh kudu nyambungkeun ya sasobatan ibu rama urang jeung si A jeung si B sambung ku urang. Tuh, urang teh kudu nyeun hade. Inung bapa urang teh sok nyeun hade ka si A ka si B tah kudu disambung ku urang. Ta eta teh jumlahi kehadiran anu kudu dijalankeun kudu jadi anak. Silaturahmi jeung jalma-jalma anu sok disilaturahmian ku ibu rama urang eta kalintang diparentahkeun dina agama. Naon deui kasayaan teh nyaeta ngahawalkeun ibu rama tinggal di tanah lilan ya. Jika tujuh nah ayam matang puluh ayam natus gitu kan nah ayam nyewu nah
jadi haul setiap setahun sekali sok ngahadiahkeun ganjaran amal soleh dulur tatangga baraya nyaturana disuhunkeun gitu kan ridho darihna macakeun kalimat thayyibah boh Quran boh tahlilan anu biasa anu dihadiahkeun ka almarhum almarhumah anu jadi ibu rama tah ieu teh jumlahin kasaean anak kana jadi indung bapa. Naon deui kasaean anak kana jadi indung bapa anu pang ageung-ageungna secara umum mah nyaeta anakna we sing soleh. Di mana urang soleh, kan? Di mana urang taat ka Allah ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, di mana urang ngalakonan perintah Allah, ngajauhan larangan Allah, maka ieu teh kahadean anu bakal nepi kanu jadi inung bapa secara otomatis. Urang rajin ngaji kaditu ka dieu, kan? Nepi ka inung bapa urang. Ya, malah ganjaran ngaji mah, ganjaran nyar kalmu mah eta leuwih gede nepi na teh leuwih hebat ganjaran na teh gitu kan ka almarhum ka almarhumah ibu rama urang di mana urang nyaah ka inung bapa urang nya hayang nyeun hade ka inung bapa urang ku cara naon sing soleh we sing rajin ngaji budak-budak ulama budak-budak guru itu budak-budak jadwal pengajian tah ieu amal soleh urang nepina nya nepina ka ahli kubur ibu rama urang tohaga hebatna ganjaranana mata ngabungahkeun ahli kubur mun teu aya bandinganana. Mawi moga-moga ieu pengajian sing di sing jadi kabungah almarhum. Amin. Ya. Oge sing jadi kabungah inung bapa urang karuhun urang we sadayana. Tah kitu nya pribados dah moal lagi lami da ieu makan new normal. Nah. Kakarak ayeuna beuyang lagi tu ngaji peuting kieu teh kakarak ayeuna. New normal gitu ya. Nah, mudah-mudahan urang biasa ya luih sering deh ya ruang riung seperti ieu. Moga-moga urang kenging barokah. Amin. Moga-moga urang kenging hujan rahmat. Amin. Moga-moga urang kenging hujan pangampura Allah. Amin. Moga-moga urang kenging hujan anugerah ti Allah Taala. Amin. Moga-moga segala doa-doa urang bubutuh-bubutuh urang, cita-cita urang nu sae dimungguh Allah sing diijabah ku Allah Taala. Wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi jami'an jami'a wa lahu al-abad. Amin. Allah qadira nabi hajjabi rahajat wa qadira nabi hajjabi sayyidat wa qadira nabi hajjabi darajat wa qadira nabi aksarayat min jami'a khairat bil hayat wa ba'd al mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma tubina li kulli syamil an kamil an zahiran wa khafiya wa qurru bil ayn wa jila bil rahim wa yuqbal bil dayn wa tusrahu bil umur wa tuqbal bil syurur ونكون بمن نقول بنا نرزق بجمال اليتيم جاهز الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقنا عذاب وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اصرف عنا عذاب جهنم
Inna adzabaha kana ghurama inna sa'at mustaqarra wa maqama rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka rahmanur rahim Rabbi ja'alni muqima sholah min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin Rabbi aghfir li dhunubi wa taqabbal khairul munzilin Rabbi aghfir li dhunubi wa taqabbal khairul munzilin Rabbi aghfir li dhunubi wa taqabbal khairul munzilin Amina. Al-Fatihah. Fatihah secara khusus ayeuna teh pas haulna Syekh Talha radhiyallahu ta'ala anhu di Cirebon ya. Semoga yang gajaran riwayat teh diisin dugi kamantarana. Amin. Dari Syekh Talha radhiyallahu ta'ala anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Pangosan sasihan disimpang ya mulai dibuka dina Ahad kaping 5 Juli enjing-enjing ya para pemuda pemudi ya kasadayana anu mampu berhadir di haturana yaitu Ahad pagi disimpang itu dihitung ada normal terus alhamdulillah ya alhamdulillah sakitu nunggu prihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sallu ala nabi Muhammad.